Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tepang deui sareng simukuring alfakir dinararaga sasarengan belajar ngaos kitab Sapinah salah sayos kitab kuning sok diaos di pesantren. Lajeng kana pasal anu ayeuna nu bade diaos nyaeta pasal syarat takbiratul ihram. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahumullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari hiji pasal maratelakeun pirang-pirang syarat takbiratul ihram. Syurutu takbiratul ihrami ari pirang-pirang syaratna takbiratul ihram sitata asaro eta aya 16. Antaqo'a kahiji kedah tumiba eta takbiratul ihram halatal qiyami dina tingkah ngadeg pil fardi dina netepan fardu. Janten anu kahiji teh syarat takbiratul ihram teh kedah tumiba dina tingkah ngadeg. Jangan kedah ngadeg nibakeunana dina tingkah ngadeg dina nalika nangtung kanggo jalmi anu kaduga. Kumaha jalmi nu calik nya calik, kumaha nu ngagoler nya ngagoler. Mung di dieu salah sawios syarat musannif nyebatkeun antaqo'a halatal qiyami bil fardi nyaeta kedah tumiba takbiratul ihram dina tingkah nangtung dina netepan fardu. Lajeng wa antakuna sareng kedah aya takbiratul ihram bil arabiyati ku bahasa Arab. Kedah ku bahasa Arab. Nu kaduana salah sawios syarat takbiratul ihram teh kedah ku bahasa Arab. Tiasa ku bahasa Sunda, tiasa ku bahasa Jawa, ku bahasa Inggris. Teu tiasa cenah ku bahasa Arab biar aku kitu nya. Gampil Allahu Akbar. Nya urang kedah ku bahasa Arab. Lajeng wa antakuna sareng kedah aya takbiratul ihram bilabdil jalalati eta kulapad Allah alif lam ha Allah labdul jalalah lapad Allah. Jadi takbiratul ihram teh anu salajengna anu katiluna kedah kulapad Allah. Wabilabdi akbar wabilabdi sareng kaopatna kedah kulapad akbar lapad akbar. Janten anu katiluna kedah kulapad Allah nu kaopatna kedah kulapad akbar. Jadi Allahu wa tartibu sareng kedah nartibkeun kedah tartib antawis baina lafdzaini antara dua lapad ieu teh Allah sareng akbar kedah tartib. Ari tartib dipayun teh akan mayunkeun nu kedah dipayunkeun mangkerkeun nu kedah dipangkerkeun. Jadi nu dipayunkeun lapad Allah jadi Allahu Akbar. Teu kenging akbarullah akbaru Allah tapi Allahu Akbar. Ya, lajeng wa alla yamudda teu kenging manjangkeun hamjatal jalalati kana hamjah dina lapad Allah. Kedahna urang ngaoskeun Allahu ieu mah dipanjangkeun
tekeng. Wa alla yamudda hamzatal jalalati tekeng dipanjangkeun hamjahna huruf hamjah dina lapad Allah tapi kedah pendek Allah tekeng Allah tekeng tapi Allah lajeng. Wa adamu maddi sareng tekengeng manjangkeun ba'i kana huruf ba'na akbaru lapad akbar. Wa adamu maddi sareng tekeng manjangkeun ba'i kana huruf ba akbaru dina lapad akbar. Nu tadina Allahu akbar alena dipanjangkeun Allahu akbar tekeng tapi Allahu akbar lajeng. Wa alla yusaddida sareng tekengeng nasdidkeun al ba'a kana huruf ba dina lapad akbar anu biasa dibaca akbar ayeuna ditasdidan huruf ba na akbar tapi akb jadi tekeng tapi akbar lajeng. Wa alla yajida anu kasalapana tekengeng nambihkeun tekeng nambihan wawan kana wau sakinatan anu sukun wauna anu sukun anu mati anu paeh au mutaharrikatan atanapi wau anu harkatan anu diharkatkeun sapertos naha patah naha jr naha ps wa wi u bainal kalimataini antawis dua kalimah. Wa alla yajida wawan sakinatan au mutaharrikatan bainal kalimatain tekeng nambahan huruf wau naha wau eta sukun naha wau eta gaduh harkat antawis lapad Allah sareng lapad akbar di tengah-tengah. Upami aya wau di tengah painten macana teh Allahu upami wauna sukun Allahu akbar. Upami wauna nganggo harkat upami harkatna patah Allahu akbar. Upami wauna kasar Allahui berku Allahui ngalahui ka ditu tekeng lajeng anu ka 10. Wa alla yajida sareng tekeng nambihan wawan kana wau qoblal jalalati sateu acan lapad Allah anu kedahna urang ngaoskeun teh takbiratul ihram teh takbir teh Allah ayeuna ditambihan ku wau jadi wallah tekeng. Wa alla yajida wawan qoblal jalalati tekengeng ditambihan wau sateu acan lapad Allah lajeng. Wa alla yakipa nu ka-11na wa alla yakipa sareng anu ka-11 tekengeng liren baina kalimatai takbiri antawis kalimah 2 dina takbir antawis lapad Allah sareng lapad akbar tekeng aya liren wakpatan kalayan liren tawilatan anu lami wala qosiratan sareng tekeng liren sok sakedap.
Jadi dina lapad Allah sareng akbar teh urang teh biasana Allahu akbar. Ayeuna urang liren heula Allah akbar. Sakedap lirenna teu kenging. Atanapi panjang Allah akbar teu kenging. Jadi wa alla yakipa baina kalimatai takbiri waqpatan tawilatan wala qasiratan. Teu kenging liren syaratna anu ka-11 teh teu kenging liren nah halami atanapi sakedap di antara kalimah anu dua. Dilajeng wa an yusmi'a sareng kedah kadangu. Nah anu kadangu teh nyaeta takbir teh, takbiratul ihram. Nafsahu ku dirina nyalira, ku salirana. Nya. Naon? Nu kedah kadangu ku dirina nyalira teh? Tah. Jami'a hurufiha. Kana sakabeh kana sadayana huruf takbir. Allahu akbar. Allah kadah kadangu. Akbar kadah kadangu. Tokeng ari Allahna ditarikeun, akbarna dilaunkeun teu kenging. Tapi Allahna kedah ditarikeun, akbarna kedah ditarikeun. Atanapi dieuwihna Allahna laun, akbarna tarik teu kenging. Nya. Wa ayusmi'a nafsahu jami'a hurufiha. Kedah kadangu ku dirina sadaya huruf takbir. Lajeng waduhulul wakti sareng ka-13na kedah manjing waktos, kedah lebet waktu. Fil muwaqqati dina natepan anu di waktos-waktos, nu di waktu-waktu. Janten nu ka-13na nalika takbiratul ihram. Syaratna takbiratul ihram teh kedah tos lebet waktu. Fil muwaqqati anu di waktu-waktu natepan teh naha natepan fardu, atanapi sunat, atanapi natepan kalayan aya sabab. Ka-13na. Ka-14na wa iqauha. Ka-14na wa iqauha ari anu ka-14na nyaeta kedah nibakeun takbir halal istiqbali dina tingkah madep kiblat. Wa iqauha halal istiqbali kedah nibakeun eta takbiratul ihram teh dina nalika urang madep ka kiblat. Nya. Urang kedah tati ku bahasa Arab, kedah ku lapad Allah sareng ku lapad akbar teu keng aya cacad. Kedah madep ka kiblat. Wa alla yuhilla. Wa alla yuhilla nu ka-15na. Wa alla yuhilla. Wa alla yuhilla. Sareng teu kenging nyacadkeun. Biharpin. Kana hiji huruf min hurufiha tina setengah huruf takbir. Teu keng aya cacad, kedah ngajaga, kedah ngariksa huruf takbir Allahu akbar teh kedah jelas, kedah jentre, teu keng aya cacad, kedah dijaga huruf takbiratul ihram eta teh. Eta anu ka-15na. Anu ka-16na wa ta'hiru sareng ari anu ka-16na wa ta'hiru ari anu ka-16na kedah mandeurikeun, kedah ngahirkeun takbiratil ma'mumi, takbirna ma'mum, takbiratil ma'mumi, takbirna ma'mum an
takbiratil imami, tina takbiratul ihramna imam. Jadi di mana imam tacan takbiratul ihram, makmum tekenge wakatak takbir. Di mana makmum takbir teu sah. Janten salah sawios syarat takbiratul ihram anu ka-16na nyaeta kedah ngahirkeun takbiratul ihramna makmum tina takbiratul ihramna imam. Jadi kedah imam heula, di mana imam tos nyebat Allahu Akbar, kantun makmum nyebat Allahu Akbar. Sakitu isim kuring dina pasaran ayeuna syarat takbiratul ihram. Mugi aya mangfaatna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.